A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat An-Nisa ayat 81. Satajiduna bakal manggihan maraneh akhorina ka golongan-golongan anu sejen. Yuriduna pada ngarepkeun maranehna aya manu yen ngarasa aman maranehna kumti maraneh. Waya manu jeung ngarasa aman maranehna qaumahum ti kaumna. Kullama sumangsana barang ruddu diajak balik maranehna ilal fitnati kana fitnah nyata pagawean syirik. Urkisu pada marilu maranehna fiha dina eta fitnah pagawean syirik teh. Fa illam ya'tazilu maka lamun henteu nyingkahan maranehna kum ka maraneh. Wa yulqu jeung teu nibakeun maranehna henteu ngayakeun maranehna ilaikum ka maraneh asalma kana karepeh rapihan kana perdamaian. Wa yakufu jeung teu ngecagkeun henteu nahan maranehna aidiyahum kana leungeun-leungeun maranehna kana pakarang-pakarang maranehna tina merangan maraneh. Fakhudhu maka pek gerak nawan maraneh hum ka maranehna. Waqtulu jeung pek gerak maehan maraneh ngabunuh maraneh hum ka maranehna. Haitsu saqibtumu sakira-kira tepung maraneh. Sakira-kira papanggih maraneh hum ka maranehna. Wa ulaikum jeung ari kitu maraneh kabeh ja'alna geus ngajadikeun kami lakum pikeun maraneh alaihim kamaranehna sultanan jadi alasan katerangan penjelasan kana meunangna ngajadikeun tawanan jeung ngabunuh mubinan anu tetela. Ayat 82 sareng ayat 83 bade nyarioskeun hukum ngabunuh jalma Islam. Wa makana jeung teu meunang lil mukminin pikeun jalma mukmin ayyaqtula yen maehan jalma mukmin mukminan ka jalma mukmin anu sejen illa khafa'an angin kasalahan henteu dihaja seperti nembak manuk keuna ka hiji jalma mukmin. Waman jeung sing saha jalma qotala anu maehan si jalma mukminan ka jalma mukmin khafa'an kalawan kasalahan alias teu dihaja teh fatahriru raqabatin maka kudu ngabebaskeun hiji abid nyaeta budak belian mukminatin anu iman wadiatin jeung kudu mayar diat musallamatun anu dipasrahkeun ila ahlihi ka kulawargana kulawarga anu terbunuh teh. Diat teh nyaeta mayar ku sajumlah harta kusabab aya hiji perkara tindak pidana kana hiji jiwa atanapi anggota badan. Illa aya sodaku angin yen nyodakohkeun eta keluarga korban. Sedekah di dieu nyaeta ngabebaskeun si pembunuh tina mayar diat. Fa in kana maka lamun aya ieu anu maot teh min qaumin ti hiji kaum aduwin anu ngamusuh lakum ka maraneh. Wa huwa jeung ari anu maot teh eta mukminun jalma iman. Fatahriru raqabatin maka wajib ngabebaskeun abid budak belian mukminatin anu iman. Ngan eta wungkul. Wa in kana jeung lamun aya anu dipayahan teh eta min qaumin ti hiji kaum bainakum di antara maraneh wa bainahum jeung di antara eta kaum teh misakun ayat tali pasini fadiyatun maka ari diatna eta musallamatun dipasrahkeun ila ahlihi ka kulawargana wa tahriru raqabatin jeung kudu ngamerdekakeun hiji abid budak belian atanapi hamba sahaya mukminatin anu iman. Faman mangka sing saha jalma lam yajid anu teu manggihan si jalma kanu disebut bieu maksudna jalma teu boga fasyamu syahraini maka kudu puasa 2 bulan mutatabi'aini anu tuluy-tuluy
taubatan keur ditarimana taubat minallahi ti Allah. Wa kana jeung kabuktian saha Allah eta aliman anu maha uninga, hakiman tur anu maha bijaksana. Waman jeung sing saha jalma yaqtul anu maehan si jalma mukminan ka jalma iman muta'ammidan kalawan ngahaja fajazauhu maka ari pangwalasanana si jalma eta jahannamu neraka jahanam khalidan bari langgang fiha dina neraka jahanam wa ghadiba jeung bendu saha Allah alaihi ka si jalma anu maehan teh wa la'ana jeung ngalaknat Allah hu ka eta jalma wa a'adda jeung nyawiskeun Allah lau pikeun eta jalma azaban kana siksa aziman anu kacida gedena. Ayat 84 bade nyarioskeun kedah taliti dina ngalaksanakeun hiji tindakan. Ya ayyuhallazina amanu he jalma-jalma anu ariman iza darabtum di mana rek maju perang maraneh fi sabilillahi di jalan Allah fatabayyanu maka kudu taliti maraneh kudu ati-ati maraneh wala taqulu jeung ulah ngucap maraneh liman ka jalma alqa anu tepung eta jalma ilaikum ka maraneh assalama anu ngucapkeun salam aya oge anu nyebatkeun maksudna ngucapkeun kalimah la ilaha illallah. Lasta mu'minan maneh mah lain mukmin. Tuluy weh maraneh ngabunuh eta jalma. Tabaguna karena nyuprih maraneh arabul hayati dunya kana kakayaan harta dunia. Fa indallahi maka eta tetap disandingeun Allah maghanimu katsiratun ari harta anu loba. Kazalika eta seperti kitu kuntum kabuktian maraneh min qablu basa baheula. Maksudna eta jalma teh canyata kaislamanana ku jalma loba. Oge nya kitu deui anjeun baheula. Kaislaman anjeun teu nyata ku jalma loba. Famanna tuluy ngaruniaan nikmat saha Allah alaikum ka maraneh. Fatabayyanu maka kudu taliti maraneh kudu hati-hati maraneh. Innallaha azanyana Allah kana aya Allah bima kana sagala perkara ta'maluna anu migawe maraneh eta khabiran anu waspada. Ayat 85 sareng 86 bade nyareoskeun bedana antara jalma anu jihad jeung jalma anu henteu jihad karena uzur jeung jalma anu henteu jihad sama sekali. La yastawi teu sarua saha alqaiduna jalma-jalma anu dariuk nyata jalma anu henteu ngilu perang minal mukminina ti jalma-jalma nu iman ghairu ulil darari salian jalma anu uzur wal mujahiduna jeung jalma-jalma anu jihad fi sabilillahi di jalan Allah bi amwalihim ku harta-hartana wa anfusihim yang ku diri-dirina. Faddala ngunggulkeun saha Allah al-mujahidina ka jalma-jalma anu jihad bi amwalihim ku harta-hartana wa anfusihim yang ku diri-dirina alal qaidina ngelehkeun jalma-jalma anu dariuk nyata jalma-jalma anu caricing di imah teu ngilu perang tanpa alasan. Darajatan sadarajat wa kullan jeung ka masing-masing maranehna anu ngilu perang anu ngilu jihad fisabilillah wa'ada geus ngajanjikeun saha Allah al-husna kana ganjaran anu sae nyaeta surga wa faddala jeung geus ngunggulkeun saha Allah al-mujahidina ka jalma-jalma anu jihad fisabilillah alal qa'idina ngelehkeun jalma-jalma anu dariuk teu ngarilu perang ajron kana ganjaran aziman anu kacida agungna. Darajatin nyatana pirang-pirang darajat minhu ti Allah wa maghfiratan jeung pangampura wa rahmatan jeung rahmat. Wa kana jeung aya saha Allah eta ghafuran zat anu maha ngahampura dosa rahiman tur anu maha welas asih.
Ayat 87 dugikeun ka ayat 100 surat An-Nisa bade nyarioskeun kewajiban hijrah di jalan Allah sareng ganjaranana. Innal ladzina sanyana jalma-jalma tawaffa anu geus ngamaotkeun anu geus ngawafatkeun hum kamaranehna sahal malaikatu malaikat zalimi anfusihim dina kayaan ngazolim diri-dirina masing-masing. Qalu naros para malaikat fima dina kaayaan naon kuntum kabuktian maraneh dina kaayaan kumaha maraneh teh. Maksudna jalmi-jalmi anu nganiaya dirina masing-masing teh nyaeta jalma-jalma muslimin Mekkah anu teu ngiring hijrah sareng-sareng Kangjeng Nabi sedengkeun maranehna teh sanggup bisa maranehna ditindes dipaksa ku jalma-jalma kafir barang-barang indit jeung maranehna ka perang Badar. Akhirna diantara maranehna aya anu terbunuh dina eta peperangan. Qalu pada ngajawab maranehna kunna kabuktian abdi sadaya eta mustadhafina anu ditindes fil ardi di luhureun bumi maksudna di negeri Mekkah. Qalu naros para malaikat alam takun nah henteu bukti naon arubullahi bumi Allah eta wasi'atan lega nah lain bumi Allah teh lega fatuhajiru tuluy we hijrah maraneh fiha di luhureun bumi faulaika ari itu maranehna eta ma'wahum ari tempat balik maranehna eta jahannamu neraka jahanam wasaat jeung sagoreng-gorengna neraka jahanam teh masiron tempat balik. Illal mustadhafina angin jalma-jalma anu katindes minar rijali ti pirang-pirang lalaki wan nisa'i jeung ti pirang-pirang awewe wal wildani jeung ti pirang-pirang budak la yastadhi'una anu henteu aya kamampuan maranehna hilatan kana daya upaya walayah taduna jeung teu meunang pituduh maranehna henteu mangihan maranehna sabilan kana jalan keur hijrah. Faulaika mangka ari itu maranehna asa mudah-mudahan saha Allahu Allah ayya'fwa yen ngamaaf Allah anhum ti maranehna wa kana jeung aya saha Allahu Allah eta afuwan anu maha ngamaaf ghafuran tur anu maha ngahampura. Waman jeung sing saha jalma yuhajir anu hijrah si jalma fi sabilillah di jalan Allah yajid maka bakal mangihan si jalma fil ardi di luhureun bumi muraghaman kana pirang-pirang tempat panyelindungan kasiron anu loba wasaatan jeung kajembaran rezeki. Waman jeung sing saha jalma yakhruj anu keluar si jalma min baitihi ti imahna muhajiron karena rek hijrah ilallahi ka Allah wa rasulihi jeung ka rasulna Allah tsumma yudrik tuluy manggihan tuluy nimpa hu ka manehna ka eta jalma naon alam mautu maut maksudna eta jalma teh maut samemeh tepi ka tempat anu dituju faqad waqa'a maka teman-teman tetap tumiba naon ajruhu ganjarana eta jalma teh alallahi ka Allah ganjaranana aya di Allah teu dikurangan saeutik oge wa kana jeung aya saha Allahu Allah eta ghafuran zat anu maha ngahampura rahiman tur anu maha welas asih. Ayat 101 dugikeun ka ayat 104 surat An-Nisa bade nyarioskeun kewajiban ngerjakeun salat dina kaayaan kumaha wae oge. Wa idza darabtum jeung di mana nyanyabaan maraneh fil ardi di luhureun bumi falaisa mangka henteu aya alaikum kamaraneh naon junahun dosa anta qasuru kana yen ngosor maraneh minas salati tina salat. Numutkeun pendapat jumhur hartosna kosor di dieu nyata salat anu 4 rakaat jadi 2 rakaat. Naon alasanana naon illatna salat menang dikosor
nyaeta ieu. In khiftum lamun sieun maraneh ayaftina yen nyerang kum ka maraneh saha allazina kafaru jalma-jalma kafir. Innal kafirina sanyana jalma-jalma kafir kanu kabuktian jalma-jalma kafir lakum pikeun maraneh eta aduwan musuh mubinan anu tetela. Jadi alasanana meunang kosor salat teh sabenerna mah anu asli nama nyaeta kulantaran sieun ku musuh. Bener-bener alasan agama, bener-bener alasanana keur dakwah. Lain alasan anu sejen. Kitu dina asli nama. Wa iza kunta jeung di mana aya anjeun Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fihim barang-barang jeung maranehna para sahabat. Fa aqamta tuluy ngadeg anjeun lahum rek ngimaman para sahabat as-sholata kana salat. Faltaqum maka kudu ngadeg saha ifatun sagolongan minhum ti maranehna ma'aka barang-barang jeung anjeun. Wal yakhuzu jeung kudu samakta kudu nyoren maranehna aslihatahum kana sanjata maranehna. Fa iza sajadu tuluy di mana sujud maranehna falyakunu kudu aya maranehna eta miwaraikum ti satukangeun maraneh. Wal ta'ti tuluy sina datang saha taifatun sagolongan ukhra anu sejen lam yusallu anu can salat maranehna. Fal yusallu tuluy kudu salat maranehna maka barang-barang jeung maneh. Waliyakhuzu jeung kudu nyokot maranehna khizrohum kana siap siagana maranehna. Wa aslihatahum jeung kudu samakta pakarangna nyandang sanjata. Wadda mikahayang saha alladzina kafaru jalma-jalma kafir law taghfuluna lamun malaweng maraneh kabeh an aslihatikum tina sanjata maraneh. Wa amti'atikum jeung tina harta banda maraneh rek ngadodoho. Fayamiluna tuluy nyerang maranehna nyerbu maranehna alaikum ka maraneh mailatan kalawan serbuan kalawan serangan wahidatan anu sakaligus. Wala junaha jeung teu aya dosa alaikum ka maraneh in kana lamun aya bikum ka maraneh naon azan kasusahan halangan mimma borin tina hujan au kuntum atawa kabuktian maraneh eta marobo gering naon antawbu yen nyimpen maraneh aslihatakum kana sanjata maraneh. Wa khudhu jeung kudu nyokot maraneh kudu ngajadikeun maraneh hizrakum kana siap sayagana maraneh. Innallaha sanyanyana Allah a'adda geus nyawiskeun Allah lil kafirina pikeun jalma-jalma kafir azaban kana siksa muhinan anu ngahinakeun. Tata cara salat khauf, salat dina kaayan peperangan sieun ku musuh ngajaga musuh aya 3 cara. Anu kahiji lamun musuh lain di arah-arah kiblat tur pasukan kaum muslimin rada loba sakira-kirana pasukan musuh bisa dihadang ku sebahagian kaum muslimin, maka amir jihad, pimpinan pasukan kaum muslimin, ngabagi pasukan kana 2 bahagian. Anu sebahagian keur ngajaga musuh, nu sebahagian deui nyaeta sapasukan salat bareng-bareng jeung imam sarokaat. Lamun imam geus nangtung dina rakaat anu kadua, tuluy dituturkeun ku eta makmum, maka si makmumah nyampurnakeun salat masing-masing dina eta rakaat kadua dugikeun ka rengsena dugikeun ka salam. Sanggeusna salam maranehna tulus indit ngajaga musuh. Sedengkeun imam masih keneh ngajanteng ngadeg dina salat ngadagoan giliran ngerjakeun salat sapasukan deui anu tadi ngajaga musuh teh. Tah pasukan anu kadua ieu mah barang-barang salat jeung imam teh dina rakaat kahiji, sedengkeun imam harita keur dina rakaat kadua. Terus ruku sujud barang berjamaah. Dina mangsana imam diuk rek maca tasahud,
maka para makmum anu karek ngalaksanakeun salat sarakaat teh nyampurnakeun salat masing-masing dina rakaat anu kadua. Sedangkeun imam ngadagoan dina diuk. Saanggeusna masing-masing nyampurnakeun rakaat anu kadua, tuluy dariuk maca doa tasyahud, maka imam anu tadi ngadagoan teh aweh salam bareng-bareng berjamaah jeung makmum. Salat ku cara anu saperti kitu teh diatur sareng dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabatna di medan perang anu dinamian Zatur Riqa. Ieu kaunggal dina hadis anu katampi ti Shalih bin Khawat anu diriwayatkeun ku imam jamaah salian Ibnu Majah. Cara salat khauf anu kadua nyaeta nalika musuh aya di arah-arah kiblat. Sakira-kira musuh datang nyerang teh katingali. Lamun dina kaayaan seperti itu, maka pamimpin pasukan kaum muslimin sakedahna ngatur tantarana, ngatur pasukanana jadi dua saf. Carana imam salat jeung dua saf makmumna maca takbiratul ihram berjamaah bareng-bareng. Sakumaha mistina babacaan dina salat tepikeun ka i'tidal dina rakaat kahiji. Lamun imam sujud, maka ngilu sujud salah sahiji saf. Jeung saf anu hijina deui ngajaga musuh. Lamun imam jeung salah sahiji saf anu nuturkeunana teh geus nangtung deui tina sujud dina rakaat kadua, maka saf tadi anu ngajaga-jaga musuh teh tuluy we ngalaksanakeun sujud. Tepikeun kacengkatna deui barang-barang nyusul imam dina rakaat anu kadua. Keur barang-barang deui engke ruku jeung i'tidal berjamaah. Tah ayeuna mah dibalikeun. Saf anu tadi ngilu sujud jeung imam ayeuna mah ngajaga musuh, sedangkeun saf anu tadi ngajaga musuh ayeuna mah ngilu sujud jeung imam. Tah upami imam parantos diuk jeung saf anu nuturkeunana mangsana keur maca tasyahud, maka saf anu masih ngadeg keneh dina i'tidal bari ngajaga musuh teh tuluy sujud. Sampurnakeun tepikeun ka diuk, tuluy maca tasyahud, nyusul imam jeung saf anu tadi ngilu jeung imam keur ngadagoan. Saparantosna kitu, maka imam aweh salam berjamaah bareng-bareng sareng para makmum anu dua saf tadi. Salat khauf anu cara sapertos kitu teh kantos diatur sareng dilaksanakeun ku Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina waktos peperangan Usfar. Anu kaunggal dina hadis anu katampi ti sahabat Jabir radhiyallahu an anu diriwayatkeun ku Imam Ahmad, Imam Muslim sareng Ibnu Majah oge Nasa'i. Sedengkeun salat khauf cara anu katilu nyaeta salat dilaksanakeun dina kaayaan keur genting, dina kaayaan perang campuh sehingga teu bisa ngabagi-bagi barisan pasukan. Ngabagi-bagi pasukan geus teu mungkin dilaksanakeun. Sabab peperangan keur berkobar. Sehingga jalma anu keur tutunggangan teu bisa turun tina tutungganganana, nya kitu deui jalma anu leumpang anu teu make kendaraan geus teu bisa luak lieu kenca katuh deui sabab dina kaayaan campuh perang. Maka lamun kaayaanana geus saperti kitu, masing-masing ti bala tentara meunang ngalaksanakeun salat sorangan-sorangan, rek nyang hareup kiblat atawa teu nyang hareup ka kiblat, rek bari leumpang bari nyerang ka musuh atawa bari tutunggangan dina kendaraan. Ringkasna mah meunang salat dumutkeun kakuatan masing-masing. Penjelasan anu nembe di pedar nuduhkeun kana pentingna salat berjamaah jeung salat kudu hade. Maka ayat 102 surat An-Nisa ieu negeskeun pentingna salat sanajan salat dina kaayaan keur genting atawa dina kaayaan keur sieun. Sakumaha Allah ngadawuh dina surat Al-Baqarah ayat 238. Fa in khiftum maka lamun sieun maraneh farijalan maka pek maraneh salat bari leumpang au rukbanan atawa dina kendaraan
Fa idza amintum tuluy di mana aman maraneh fazkuru maka kudu inget maraneh kabeh zikir maraneh kabeh Allah ka Allah maksudna kudu salat deui sakumaha biasa kama kaya barang allama anu tos ngajarkeun Allah kum ka maraneh. Teraskeun surat An-Nisa ayat 103. Fa iza qadaitum maka lamun geus nyimponan maraneh as-sholata kana salat fazkuru maka pek geula zikir maraneh kabeh kudu ingat maraneh Allah ka Allah qiyaman dina waktu nangtung wa qu'udan jeung dina waktu diuk wa ala junubikum jeung kudu ingat ka Allah dina waktu nyangkere maraneh. Fa iza ma'nantum tuluy lamun geus ngarasa aman maraneh tumaninah maraneh faqimu maka kudu ngadegkeun maraneh as-sholata kana salat sakumaha biasa. Inna sholata sanyanyana salat kanat aya ieu salat alal mu'minina kajalma-jalma nu ariman eta kitaban kaparduan mauqutan anu geus ditangtukeun waktu-waktuna. Wala tahinu ulah ngarasa hengker maraneh ulah ngajadi lemah maraneh fi ibtighail qaumi dina gudag-gudag musuh. Intakunu lamun kabuktian maraneh eta ta'lamuna ngarasa nyeri maraneh fa innahum maka sanyanyana maranehna musuh-musuh maraneh oge eta ya'lamuna ngarasa nyeri kama kaya barang ta'lamuna anu ngarasa nyeri maraneh. Wa tarjuna jeung sedengkeun ngarap-ngarap maraneh minallahi ti Allah ma kana sagala perkara layar juna anu teu ngarap-ngarap maranehna musuh-musuh maraneh. Wa kana jeung kabuktian saha Allahu Allah eta aliman zat anu maha uninga hakiman tur anu maha bijaksana. Ayat 105 dugikeun ka ayat 115 surat An-Nisa bade nyarioskeun kudu adil jeung ulah mihak dina netepkeun hukum. Inna sanyanyana kami anzalna geus nurunkeun kami ilaika ka anjeun Muhammad alkitaba kana kitab bil haqqi kalawan hak litahkuma supaya ngahukuman anjeun bainan nasi di antara manusia bima kalawan perkara aro anu geus ngawahyukeun ka anjeun saha Allahu Allah wala takun jeung ulah kabuktian anjeun lil khainina karena ngabela jalma-jalma anu khianat eta khasiman anu nangtang jalma-jalma anu teu salah. Ayat ieu sareng sababaraha ayat salajengna diturunkeun hubunganana jeung kajadian maling anu dipigawe ku Pu'mah anu nyumputkeun barang anu dipalingna teh di hiji imah urang Yahudi. Pu'mah teu ngaku kana pagaweanana malah nuding yen anu maling eta barang teh Yahudi anu dititipan barang. Hal ieu diajukeun ku karabat-karabat Tu'mah ka Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jeung maranehna nyuhunkeun ka Kanjeng Nabi supaya ngabela Tu'mah jeung ngahukum jalma-jalma Yahudi. Sanajan sabenerna maranehna teh nyaho yen anu maling teh nyata Tu'mah. Kanjeng Nabi oge hampir-hampir ngabenerkeun kana tudingan Tu'mah jeung karabat-karabatna ka urang Yahudi. Maka turun weh ayat 105 ieu. Wastaghfir jeung kudu ngentah hampura anjeun Allah ka Allah. Innallaha sanyanyana Allah kana kabuktian Allah eta ghafuran zat anu ngahampura dosa rahiman tur anu welas asih. Wala tujadil jeung ulah silih debat anjeun anil ladzina keur ngabela jalma-jalma yahtanuna anu ngahyanat ieu jalma-jalma anfusahum kana diri-dirina sorangan. Innallaha sanyanyana Allah la yuhibbu henteu mikarasep Allah man kajalma kana anu bukti ieu si jalma khawanan anu khianat asiman tur anu gede dosana. Yastakhfuna nyumput maranehna buni maranehna minan nasi ti manusa wala yastakhfuna jeung teu nyumput maranehna
henteu buni maranehna minallahi ti Allah wa huwa jeung ari Allah eta ma'ahum sarta maranehna iz yubayyitu tatkala ngatur siasat ti peuting maranehna ma kana perkara laya robo anu henteu rilbo Allah minal qauli tina ucapanana wa kana jeung aya saha Allah bima kana sagala perkara ya'maluna anu migawe maranehna eta muhilpon anu ngaliput ha antum kitu maraneh teh ha ula ijadatum awas silih debat maraneh anhum keur ngabela maranehna fil hayatid dunya dina masalah kahirupan dunya faman mangka saha mana yujadil anu ngadebat Allah ka Allah anhum keur ngabela maranehna yaumal qiyamati dina poe kiamah amman atawa saha jalmana yakunu kabuktian si jalma alaihim kamaranehna wakilan anu jadi wakil nu nyalindungan maranehna tina siksa Allah waman jeung sing saha jalma ya'mal anu migawe si jalma su'an kana lampah jahat au yazlim atawa ngazolim si jalma nafsahu kana dirina sorangan sumaya staghfir tuluy mentah hampura eta jalma Allah ka Allah yajid maka bakal manggihan eta jalma Allah teh ghafuron anu maha ngahampura dosa rohiman tur anu maha welas asih waman jeung sing saha jalma yaksib anu migawe si jalma isman kana dosa fa inna ma yaksibu maka pastina migawe eta jalma hu kana eta dosa teh ala nafsihi madarat keur dirina sorangan wa kana jeung kabuktian saha Allah eta aliman anu maha uninga hakiman tur anu maha bijaksana waman jeung sing saha jalma yaksib anu migawe si jalma khobiatan kana kasalahan au isman atawa dosa summa yarmi tuluy nuduh eta jalma bihi ku eta dosa teh barian ka jalma anu bener ka jalma anu henteu salah anu henteu dosa faqadih tamala maka teman-teman geus nanggung manehna buhtanan kana bohong wa isman jeung kana dosa mubinan anu tetela walaula fadlullahi jeung lamun segtia mah henteu aya fadlah karunia ti Allah alaika ka anjeun wa rahmatuhu jeung rahmatna Allah lahammat tang tumika hayang saha ifatun sagolongan minhum ti maranehna ayyubillu kana aya nyasarkeun maranehna eta golongan teh ka anjeun wa ma yubilluna jeung henteu nyasarkeun maranehna illa anfusahum angin kana diri-diri maranehna masing-masing wa ma yadurru jeung henteu ngabahayakeun jeung moal ngamadaratkeun maranehna ka anjeun min syai'in tina saeutik perkara oge wa anjala jeung kusabab geus nurunkeun saha Allah alaika ka anjeun alkitaba kana kitab wal hikmata jeung kana hikmah wa 'allama jeung geus ngajarkeun Allah ka anjeun ma kana sagala perkara lam takun anu can kabuktian anjeun tak lamu terang anjeun anu anjeun canyaho wa kana jeung aya naon fadlullahi karuniana Allah alaika ka anjeun teh eta aziman anu kacida gedena la khaira teu aya kahadean fi katsirin dina kalolobaanana min najwahum tina perkara anu geus diharewaskeun ku maranehna tina rapat-rapat maranehna illaman angin jalma amaro anu marentah eta jalma bi sodaqatin kana sodaqah au ma'rufin atawa migawe ma'ruf kahadean au islahin atawa ngayakeun islah perdamaian bainan nasi di antara manusia waman jeung sing saha jalma yaf'al anu migawe si jalma zalika kana eta mazkur anu geus ditutur nembe ibtigha amarabatillah karena nyuprih karidwan Allah fasaufa nu'ti maka bakal merek kami hi ka eta jalma ajron kana ganjaran aziman anu gede waman jeung sing saha jalma yusyaqiq
anu nantang anu ngamusuh si jalma ar-rasula ka rasul mim ba'di ma tina sanggeusna perkara tabayana anu jelas anu jentre lahu pikeun eta jalma naon al-huda pituduh perkara anu hak wayat tabi' jeung nuturkeun eta si jalma ghairu sabilil mu'minin kasalian jalana jalma-jalma mukmin nuwali maka bakal nyangharepkeun kami hi ka eta jalma ma kana perkara tawala anu nyangharepan manehna maksudna disangharepkeun kana kasasaran anu geus dikawasa ku manehna wanusli jeung bakal ngasupkeun kami hi ka eta jalma jahannama kana neraka jahannam wasaat jeung sagoreng-gorengna neraka jahannam teh masiron tempat balik